Sampurasun. Amitan kanu gaduh pangajian anu ngarunjang, seja ngaguar laratan sungkemen kana lamunan. Sampurasun karumuhun ka Seus Siliwangi anu murba di Pajajaran, gelarna nyebar wawangi. Simbulna urang teu leuman ku geter sipatahunan, simbolna urang tataran ku laratan jeung hareupan. Ngembat laratan katampian pangoban pundung, pangjian jeung pangraksa kahate kapigandrung. Padungdengan ngabuka tutungkusan nu kahalang, kaliliwatan ku pipinding naawi ngajadi karinding. Siloka gumelarna anu nyata, atra setra kanti sukma. Natrat dina batu tulis, titis tulis maca uga nawaruga. Bismillah darma bubuka carita tinu nyata. Biiznillah, bifadillah, bikudratillah. Sapun kapupunclak agung pamunjung Gusti Allah nu Maha Agung rumuhun. Siloka mangsa baheula urang guar dina carita. Sindang anu mangsa harita urang buka ku basa. Dharma ngalalana anu gubelar di alam marcapada. Bulungbung napak lacak, leratan nicak dina pada. Paralun handeuleum tunda anu karuhun, hancaeun nyatur galur catur anu buhun. Carita anu dicaritakeun puguh dapur walurna. Carita anu teu direka rejeng puguh muharana. Lalakon lawas nu nyarita ayeuna tinggal ngangresna. Nyukcuk galur cacandran diteangan ku ciptaan. Jangji pasini anu ngajagi Siliwangi rasmining wanci. Kamari nu leungit seungit jambuang masyhur pamit. Siloka mangsa harita lalakon sajagad raya kawentar. Leuweung sancang geus ngarangrang mawa kabar. Wangsit dikubur pitutur nepungkeun asma anu luhur. Lalakon pegat disambung pinuh wawanen teu takabur. Seungit angin wiwitan wawangina sumebar na hareupan. Mangsa kacapangan galuh pakuan pinuh paninengan. Lemah katresna jati sarakan nandakeun gumelar babar. Samagaha geus ngiberan Ginanjar Putra Pajajaran Anyar. Sampurasun ingsun kasamrumuhun anu kasarung. Punclut punjung anu ngageugeuh galuh galunggung. Hiram pinasti tepung jabung tumalapung kapigandrong. Manusa anu lain kunjung kana saria keleyung gunung. Cumarita dina wanda padalisan anu direka carita pujangga. Manggihan uga jatnika mangsa baheula dina sagara ngagurita. Tohaan balarea sariksa gilang gumilang sarta lumina di nagara. Ragragna kecap pandita guru, daksina mamala sinatria putra raja. Pun sampun kasangrumuhun anu ngageugeuh galunggung. Merbayaksa kapangersa anu aya di tataran desa Murba Wisesa. Galunggung anu jadi kabuyutan muka carita mangsa katunda. Cinarita dina pantun nu jadi carita unggul Sukma gelar Batara. Batara semplak waja mangsa baheula urah ngaistrenan para raja. Raja Pandita anu ngawasa dirasa ngeunaan kanana Dora Bancana. Ngajajar sangkan urang teu titemu laramala nalunas papanaraka. Pangawasa jadi ciri utama. Bijilna ti bagalawan purusa sasakala. Sasakala cinarita mangsa anu baheula kaselang jaman ayeuna. Rumpakan baheula dina carita marudahna sagara katalangsara. Baga purusa jaman ayeuna lain teu boga utama mangsa baheula. Raga titinggal nyawa mangrupa siloka miraksa alam marcapada. Amit Widi nedapangan sami kanu ngawasa sukma. Bubuka carita nu baheula jasad sukma rohing nyawa. Mangsa langit ngait jagat repak narimakeun raga kaula. Muka kalimat dina raga metu dada cahya acining rasa. Ngumbara jeung ngabatara di buana tunggul pawenang. Manik mutiara sir cipta mulya cipta anu hurung herang. Bubuka dina siloka uga anu ngaran mata holang manusa. Ngamuara dina anu disebut ingsun kurungan tunggal wisesa. Medal ti Bapa Adam anu ngajadi sareng bubu Hawa. Herang kencana mustika larangan cahaya ning jelema. Asyhadu syahadat bahwa ngajadi jagat batin manusa, raga manusa, waluya anu murba di tanah Galuh Sunda. Pun sapun kasang rumuhun kanu Maha Agung, paralun kapada karuhun anu aya di Galunggung. Bihari mangkawidi jisim ngaluber kana jangji. Kapujangga anu harita muka waruga Batara. Waktuna nyaangan bisi aya gantar kakaitan. Mangsana nyinglar bisi aya tali ruruhitan. Nempuh jukut rucuk nyorang cugak, pangnyinglarkeun, pangmusnahkeun. Lastari anu dipamrih wanci pastini anu mustari, disampurnakeun dina mangsa kiwari. Ngajirim jadi nu utami, ligarna kembang Jayagiri. Rampes.